Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du, para hadirin sadayana, wabil khusus kersana Kang AA Tiji Sayong. Oke, para sesepuh, pegiat, pecinta seni bonsai di wilayah Limbangan dan sekitarnya, pangeresa Pak Makmun, pangeresa sadayana, sesepuh-sesepuh, rekan-rekan, hadirin, anu sami-sami hadir, alhamdulillah urang sadayana saat ayeuna tiasa kempel di tempat. Mudah-mudahan kempelan urang sadayana sing ngajantenkeun ngabuahkeun hiji barokah dina silaturahmi dina raraga ningkatkeun pangiten karya-karya urang anu bermanfaat. Oke, simkuring atas nami panginten penyelenggara atana pihak anu sarang reng-rengan anu berinisiasi inisiatif ieu acara nomor kahiji ngahaturkeun nuhun ka sadayana pihak wabil khusus panginten para sesepuh-sesepuh pecinta diinisiasi panginten anu kahiji silaturahmi. Sampurasun dulur, hari ini saya berada di Kampung Limbangan ya, tepatnya di daerah Limbangan, Cibiuk ya, Limbangan. Hari ini diadakan acara moyankeun bonsai sambil seueur pisan para penggemar, para pecinta seni karya bonsai. Saya pengen tanya sanes, tujuan acara ieu nya hapunten. Nah, hari ini di sana diadakan acara demo yang di ajang silaturahmi dilaksanakan sama Garut Jatrena AA Garut. Yuk simak videonya ya, jangan lupa juga like-nya. Kami dari Kesatuan Tunggu Rasa Dayana. Kaskeun. Masih saya sarangin belajar, mudah-mudahan orang sadayana kapayun tiap nonnya di sebat teh. Harapan kapayun, abis sarang rencang, iya tempat teh, aya fasilitas. Ku aya na wasilah ieu tiasa ngasilkeun karya-karya anu tiasa macam kapayunna. Wah kopina, wah bonsaina. Saya tak panggilkan mangga kamu teknis sama mangga nyangakeun ka para sesepuh kamu tindak lanjutna ka payun saperlu kumaha mangga abdi ngiringan bari mah. Salam satu jiwa. Alhamdulillah wala hawla wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilayya. Hadirin sadayana, pertama-tama pripados ngaturkeun nuhun ka sadayana AA anu tos surupaheun di Tasik, jauh-jauh ka urang ka dieu kunjungi, lamun ditilai mah lokal itu nya, tapi rasa regional pripados mah kitu. Karena dihadiri ku sesepuh-sepuh bonsai lokal tapi rasa regional.
Bersin pasang.